Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah. Masya Allah, pas orang boga pamajikan hatena bersih ngeunaheun biasa. Kurang dek berangkat boga duit, aya duit pamajikan cokot kurang, bahkan aya emasna anting di dinya tah giwang dicokot kurang dijual. Kurang saminggu teu datang teu balik barang datang ngadinya. Neng, kakak nyokot duit kula nya. Heeh. Adi eta eta anting dicokot deui. Cokot di bisi kurang mah. Ieu tutuna naon ka tadi ti kakak ieu. Ngeunaheun kana hate tis sate urang. Masya Allah, ada lagi kakak bisa balik kene, saking guys, alhamdulillah. Kula mah urusan duit, urusan anting segala lah, masa nu penting kakak ayah. Masya Allah, tis jasa. Coba neangan di Cikupa kos gitu. Oh, barang datang ge, barang datang. Kokoprak geus dikieu-kieu bae. Koprak. Urang ge datang aing lewat mana ye? Lewat mana ya? Aing ka hareup apa ka tengah apa ka dapur bingung aing. Nya geus koprak. Imah urang ngabangun urang tapi urang sieun balik coba. Pan eta tolol eta urang. Tapi maksakeun maneh. Kak. Kakak malih duit kula nya. Heula tuh aing asup heula. Dasarna. Emang turunan kakak mah teu bees tuh, paman mah bapak turunan pan. Pan bapak urang bapak kolot urang ka bawa pan eta. Untung lama teu beres bae, emang tolol urang Cikupa mah bloon. Kan panas nu aya urang. Masya Allah kan mantap nengan pamajikan teh nu kos kitu tah. Neng, neng leungit duit lah, leungit duit bola ka ditanya diuk bae heula Kak, diuk kelanan. Nginum heula, duit mah gampang diteangan Kak. Tapi pan kakak mun leungit hesean anak-anak. Sadunya ieu ngan kakak bentukna ngan hiji doang kos kakak doang. Ih, kula mah geus eueuh deui di hate kula ngan kakak doang. Aduh, kan urang ge tiis jasa. Hayu atuh ka kamar. Hayu atuh. Aduh, bahasa neangan pamajikan nu tiis, neangan nu tiis, nu ulah marah bae ka urang. Masya Allah, cak pamajikan lah kiai ieu bisa bae. Dis katara di hatena kitu bae. Emangnya nama teu maksud bagus si hatena. Maksud bagus. Nyana ieu boga sangka asal aing digaji atau emang digawe ieu. Jelema nu teu digawe diikat atawa teu digawe di kitu cinglu. Teu digawe tapi jana boga sangka asal aing digaji ieu. Daek ku galede ge moal ka jelema. Atuh sangka ge sarua. Eta Gusti Allah ngomong kos kitu teh ulah disangka lah aing mah bagus sangka bae. Atuh bagus sangka ge teu kumaha sangkana. Lantaran nyana ge boga rarasaan ieu. Gararasan seki haji taji kumaha kira-kira ya di ayat ji atuh deuk kumaha deui jang ngaji unggal minggu sanajan di handapeun tangkal Ambon kan salat ja atuh biasa kula mah sanajan tilok tahajud tilok dualah temat tuh sakira tambahna doang ka Mekah jang geus ngazakat ja atuh osok anak atuh ja hayang sok dibabagi segala rupa aju perasaan ja atuh ieu mah eta bapae ka surga ja ieu mah eta bagus sama sangkaan gitu kan nusa urang deui Dedi lu Ded emang bagaimana ini sekarang lagi sakit iya gua lagi sakit kira-kira lu kalau sakit ke surga apa neraka tahu ya saya itu tapi kalau sangkaan sih pengen ke surga aja bagus aja Ded kata kiai juga harus bagus sangka iya lu suka sholat kagak puasa suka lo kalau bulan Ramadan ini kagak juga sebenarnya lo kerja apa aja itu ya sekali-sekali suka mabok juga sih ini lo sekarang lagi gimana perasaannya mau mati kayaknya gue tapi ada nggak perasaan sorga sangka sih sorga aja iya kepengen mah walaupun begini-begininya maha Allah maha gopurin waduh buka dalil tak budak ye jawara ge buka dalil tetap di jero hate nama teu biasa dibohongan deuk sangka kumaha ja aing ngadenge di kiai-kiai nu teu salat mah ka neraka 1 juta kali aing boga sangka bagus ge hate leutik nama teu bisa dibohongan
sangka teh kumaha aya korena jeung dilala kajen ku kumaha ge kitu mah urang salat sok sok salat atuh sok aing mah kajen kumaha ge jawani aing mah lamun tinggalin qada mata aing mah subuh mah qadaan melulu aing ani aing mah tak atuh geus emang sakitu bisana jingana aing mah jahes mah anugerah ti Gusti Allah jaing ge hudang mah tuh sok berjamaah ngan teu hudang-hudang emang nang Allah pan bohongan ku Allah teh dihudangkeun aing nyalahakeun ka Allah tolol teh budak tapi aing kodo kan ye atuh aing gede hate tetep sorga aing mah eta mah deres kos kitu mah sebab salat da siap moal ka sorga jatuh husuk atuh soal husuk mah dak teu lain deui eta mah bagian kiai eta mah bagian aing mah tuh husuk di mana salembur aing coba dengekeun husuk jeung mal aya atuh lamun hunu kudu nu husuk bae maka sorga atuh mah tuh sorga kosong nyana keur ngarobrol bae teh si Unyil jeung si Petruk tetep aing bagus angka itu aing mah sabisa-bisana sakit tetep sia itu husuk mah je aing kamari kan ngaji di Cilongok cak Allah lain cak kiai cak Allah la nukallifu nafsan illa usaha aing mah sakuran eta doang nu di tengah-tengah ku aing jangan ke dalil di hadapan Allah besi Allah nanya sia sabaraha tahun hirup 60 Gusti kunaon teu pernah tahajud teu kabawa duha sarwa teu kabawa kunaon sia salat zuhur dengan zuhur henteu make salat sunah tetep teu kabawa Gusti abdi mah nu pardu-parduna bae kata husuk pancak Gusti la nukallifu nafsan illa wus'aha waduh cak Gusti Allah malaikat balangkeun ka sorga ieu mah nu kieu mah geus segera geus waduh tah batak saquran teu kudu bade talar ieu bae hiji jangke di hareupeun Allah waduh mantep jasa si bae la nukallifu nafsan illa wus'aha geus sakitu talar malah mah rakaat awal rakaat kadua eta bae pake salat maghrib jadi imam deui ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim la nukallifu nafsan illa wus'aha Allahu akbar rakaat kadua tadi bae ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim la nukallifu nafsan illa wus'aha Allahu akbar cak makmum mantep ya imam istiqomahkeun ye hebat imam ya kacaritakeun mah jelema nu iman terus beramal soleh memang jelas-jelas asal ikhlas ialah Allah ngajanjikeun ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun ketika digiring jelema nu iman tur nu amal soleh dek dikasorgakeun di hareupeun sorga teh aya tangkal kayu gede didinya teh aya dua sumber cairna tina akar dipandian heula ku malaikat didinya teh maksudna ieu nu hiji teh ngaberesan batina supaya aya ulah aya panyakit-panyakit nu hiji deui ngaberesan zahirna geus zahir jeung batin teh geus diberesihan nu mantak begitu asup ka sorga wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar datang ka jero sorga geus eueuh panyakitan jero hate teh eueuh ujuban eueuh hikduan eueuh takaburan eueuh sumadan lain sebagainya geus sesenangan we di jero sorga tanpa aya panyakit kan ngeunah jasa urang ge di dunia mun boga babaturan sombong boga babaturan tawadu boga babaturan daek ngabela ka urang boga babaturan teu ngunek-ngunek ngeunaheun jasa urang boga babaturan teh urang perlu motor kuncina aya motorna aya dipake bae urang sia teh bebeja deui batur aing nu ieu mah geus moal nanaon nya nama kajian buku mah ge bahkan aya duit tadinya cokot jang meuli bensin teu bebeja deui ngeunaheun jasa motor-motor babaturanna kuncina geus nawel dirinya duit teh jang meuli bensin teh teu bebeja deui jeuh babaturan urang hendak berangkat kadeuleu aya Haji Samsu di kantongna cokot deui mantep jasa
oh derong menang sampai balik dari kadinya tuh bener baik cek babaturan teh aing geus nyangka motor aing ku sia duit dari cokot ja aja rok aing geus cokot wih bisaan sakira teh seuri pada eta urang boga babaturan kos kitu mantep jasa coba lamun babaturan motor aing dibawa ku saya bebek kahayang aing bebeja atuh sia goblok sia awal sia enggak sah sampai di sini saja pada eta urang teu ngeunaheun teh boga babaturan kos kitu masyaallah pas urang boga pamajikan hatena bersih ngeunaheun biasa kurang dek berangkat boga duit aya duit pamajikan cokot kurang bahkan aya emasna anting di dinya tah giwang dicokot kurang dijual kurang saminggu teu datang teu balik barang datang ngadinya neng kakak nyokot duit kula nya heeh adi eta eta anting dicokot deh cokot di bisi kurang ngono ieu tutuna naon ka tadi ti kakak ieu ngeunaheun kana hate tis sate urang Masya Allah ada lagi kakak bisa balik keneh saking geus alhamdulillah kula mah urusan duit urusan anting segala lah masa nu penting kakak aya Masya Allah tis jasa coba neangan di Cikupa kos kitu barang datang kokoprak geus dikieu-kieu bae koprak urang ge datang aing lewat mana ieu lewat mana ya aing ka hareup apa ka tengah apa ka dapur bingung aing nya geus koprak imah urang ngabangun urang tapi urang sieun balik coba pan eta tolol eta urang tapi maksakeun maneh kakak maling duit kula nya heula tuh aing asup heula dasarna emang turunan kakak mah teu bees tuh paman mah bapak turunan pan bapak urang bapak kolot urang ka bawah pan eta untung lama teu beres bae emang tolol urang Cikupa mah bloon kan panas nu aya urang masyaallah kan mentak neangan pamajikan teh nu kos kitu tah neng neng leungit duit bolok ka ditanya diuk bae heula ka diuk kelanan nginum heula duit mah gampang diteangan Kak tapi pan kakang mun leungit hese anak-anak sadunya ieu ngan kakak bentukna ngan hiji doang kos kakak doang kula mah geus eueuh deui di hate kula ngan kakak doang aduh kan urang ge tiis jasa aya atuh ka kamar hayu atuh aduh bahasa neangan pamajikan nu tiis teangan nu tiis nu ulah marah bae ka urang Masya Allah cak pamajikan lah kiai ieu bisa bae geus katara di hatena kitu bae emangnya mah teu maksud bagus si hatena maksud bagus di dunia mah kos kitu bae tetep boro-boro jeung babaturan boro-boro jeung pren urang dina usaha boro-boro dina politik cacak-cacak jeung pamajikan bae ge teu meunang salah saeutik dunia mah kos kitu tetapi di sorga wa naz'na ma fi sudurihim min ghillin dicabut ku aing cek Gusti Allah penyakit bae di jero hate urang boga pamajikan 70 sugan aya kumaha pamajikan saya encan tambahan pamajikan urang nu asli encan ditambahan dari tatangga urang nu salakina ka neraka pan eta bagian urang euy nu bantak doakeun bae tah kan eta kan jadi pamajikan urang eta kumaha eta nyana aya panas di sorga moal aya wa nazana ma fi sudurihim min ghillin lain sorga tuh aya kene panas mah lain sorga di dunia teh urang hayang nyandung boga pamajikan 2-3 maksudna hayang jadi sorga kan abeh ieu kieu hayang jadi sorga boga pamajikan 2-3 4 ternyata jahanam kabeh nyana ge ngana sehatan kanu encan nyandung ulah cak aing ulah emang kunaon pepes hulu sia aing ente pan teu pepes aing geus tanggung pepes aing nya kage kada sehatan ulah coba-coba lamun sia hayang pepes hulu jandung sia nu aing ieu geus diganti ku batok kalapa ye menyandung kada sehatan hampir kabeh karar itu kabeh sia hayang tentrem imah tangga ulah nyandung geus hiji bae kabeh nu nyandung karitu aya nya lagi nu ngajakan nyandung abeh dicarekan nyana itu ge dicarekan
ketika nyarekan nyandung lah ngaran ge babaturan deket akhirnya nyandung kan tah nu kolot nyarekan itu ge sarua kapang gede saya carekan kan sasalaman hat akur kenapa ya abeh aya batur doang ai tentrem mah nu dimaksud hayang boga imah mewah ditendenan di sisina pancuran ditendenan deui cai mancur ditendenan deui taman-taman di samping eta deui boga kendaraan lain hiji 2 3 4 jana nyandung maksudna hayang jadi sorga supaya di dunia teh jadi sorga ternyata teu jadi sorga balik ka imah sieun jalan mana ini imah nyana pemajikan dibiayaan ku jana tapi alabatan Kapolres menghadapi pemajikan teh aduh Kapolres ona aya senyum-senyum ieu tutut bae le manyun teu jadi sorga nu mantak ciptakeun imah tangga supaya jadi surgawi ulah hese-hese teu kumaha supaya suasanana nyaman supaya urang ibadah ka Allah mantep eta nu nyandung ibadahna moal beres kajian kumaha ge Allahu Akbar poe ieu aing ka mana balik ieu nyana schedule gilir malulu di jero hate mun opat teh mah poe ieu di dieu isu ka mana ieu isu ka anu isu ka mana teu kumaha husuna gantung habak jelema kos kitu ieu eueuh husu bohong kajian kumaha komo haju aya SMS mah tinu ngora tinu kolot puyeng aing cek dina teh ieu atuh puyeng dijieun ku saha je heuy tuh cek awe akur namanya nama yang gitu bae pan nyana ieu mah keur carita di sorga mah penyakit wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar kacaritakeun mah jelema nu iman jelema nu amal soleh urang kabehan geus aya di sorga beuh ningali sorga nu luar biasa lamun diuji ku amal urang memual kabeuli eta sorga teh lantaran gedong teh ulah dihayalkeun batuna batu cisoka ulah dihayalkeun ieu melesterna make pelesteran urang Garut ulah dihayalkeun ieu sorga teh sorga kos bangunan kelapa gading BSD dan lain sebagainya sorga mah ieu batuna tina emas tina perak di dieu suasana teh eueuh panon poe eueuh bulan eueuh listrik dan lain sebagainya tapi seluruh cahaya aya hese nyaritakeunana lantaran disebut beureum lain disebut hejo lain disebut koneng lain seluruh cahaya aya tajri min tahtihamul anhar dihandapeun gedong teh beuh cai-cai sing kolocor asli sorga ketika kurang ditambah eta cai nyamperkeun tangkal kayu teh akarna lain dihandap tapi di luhur buahna macem-macem hiji tangkal kayu teh tangkal buah misalnya lain buah doang tapi seluruh bubuahan aya di tangkal buah teh kumaha di hiji tangkal teh didinya teh jeruk aya apel aya lenggur aya cau aya dan lain sebagainya teu kudu dialaku urang teh terekelan raga kurang atuh tinggal di tempat di tegal di awet cau ka dieu sia cau datang ka urang di dahar ku urang teh geus di dahar cau jadi deui datang deui ka ditu teu kumaha teu ngabeakan maju beungeut urang per harina berbeda tambah ganteng tambah kasep tambah geulis iyalah sorga bidadari di sisieun urang teh kentan aya 70 aduh nu hepe susuna Allah aduh Masya Allah irung mararancung bibir aduh geus hese nyaritakeunana nu mantak geus pokona mah sorga teh lain lalagaan bau jengkol bau peuteuing kumaha sarareungit MCK di sorga mah sugan neangan WC urang eueuh atuh lain sorga mah sakeneh ngising keneh bae mah atuh hese aing ngising keneh mah pan babauan eueuh di ditu mah urang dahar bae ngilum bae teh kudu neangan MCK di ditu mah asal kesangan ras beres Masya Allah aju kesangna seungit teh ieu mah bener-bener sorga penyakit batin eueuh zahir kararasep
jeung garelis per hari urang teh makin kasep makin gelis berbeda wajah tatangkalan dan lain sebagainya ge hese nyaritakeunana kitu keneh sinar-sinar di handap sing kolocor tajri min tahtihimul anhar geus hese nyaritakeunana bae sorga mah lantaran eta kenikmatan anu hakekin leuwih ketika urang ningali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha ta urang engke ngomongna di ditu ye urang bae heula keur carita. Barang daratang kabeh ka sorga beuh pelukan ja ente ge ka sorga. Ujang sia ka sorga. Ka dieu pelukan urang kabeh. Wih, itu kiai urang. Wah, pelukan. Ku bunga-bungahna. Aduh, ieu kakarak asup ka sorga kabeh ge kararaget. Masya Allah, capuan si Abdul Qadir. Kadi, sia ka sorga keneh. Ka sorga sia ge. Akibat taon sia? Maca seh kula di ditu. Sia maca sehna pasti ikhlas ja. Awal-awal mah yang berkat-berkat bener. Kata dia kena mah ikhlas lah sakian teh. Tah, ka sorga kabeh. Waduh. Geus Kangjeng Nabi aya sahabat aya kabeh barang asup ka sorga kumaha ngomongna. Wa qalu ahli-ahli sorga ngomong di sorga alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa ahli sorga. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah. Gusti nuhun ka bina-bina luar biasa abdi teh anu Gusti teh parantos tuduhkeun ka abdi li hadzal amal. Karena ia amal melalui amal-amal ialah abdi bisa ka sorga. Abdi amal teh iman ka Gusti, iman ka Rasul Gusti. Di samping eta abdi teh terus tuturkeun syariat anu dikembangkeun ku Rasul Gusti, anu terus diteruskeun ku para ulama-ulama warasatul anbiya. Abdi teh terus ngamalkeun iman melalui syariat-syariat teh. Nah, ieu nu datang ka syariat doang di dieu, nu datang ka tarekat di dieu, nu datang ka hakikat kabeh aya di sorga. Berbagai-bagai tahapan ke di sorga. Nu bersyariat mah aya di dieu, nu bertarekat mah aya di dieu, nu berhakikat mah aya di dieu. Kabeh ngan ka sorga tanpa aya ngunek-ngunek. Pan sia mah luhur amat, pan aing mah handap amat, moal aya lantaran geus dicabut panyakit. Nu geus dihandap senangku dihandapna, nu di tengah senangku di tengahna, nu di luhur senangku di luhurna. Lantaran pada akhirna mah engke bisa silih sabab nu aya dihandap, nu bersyariat nyaba ka nu bertorekat, nu bertorekat nyaba ka nu berhakikat. Engke nyaraba urang ka rasul-rasul urang, nyaba urang ka Kangjeng Nabi Isa, nyaba ka Kangjeng Nabi Musa, ka Kangjeng Nabi Harun, ka Kangjeng Nabi Yusuf, ka Kangjeng Nabi Daud. Bahkan engke di sorga teh pan aya hiburan anu bakal nyanyina Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Wah, mantap kurang aya bahasa uluk-uluk Nabi Daud. Suarana, masya Allah, kurang ngadengekeun Kangjeng Nabi Daud di dunia bae ge kapan manuk-manuk ge cara rici di dunia ye. Jelema kabeh ngadengekeun bahasa ngadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud mangalalentuk bae kabeh. Sapi munding lamun keur leumpang ngadenge suara Kangjeng Nabi Daud cicing ngeunaheun jasa. Masya Allah. Tapi coba ge sapi keur leumpang ngadenge suara Haji Pendi gegerebegan. Aduh, keboge lamun ditanya kumaha sia ngagerebeg galedeg aya kaceuli cak. Tah ieu suara pohara jasa engke di sorga urang bisa ngadengekeun. Gantengna Kangjeng Nabi Yusuf, ngeunahna suara Kangjeng Nabi Daud, ngan moal aya nu pangganteng-ganteng nama iwati Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu parantos tuduhkeun ka abdi kana ieu amal ti mimiti iman datang ka beramal soleh abdi. Ieu teh lain abdi menang Gusti allazi haza jazaa'u nu abdi amal teh iyalah babales dayana surga. Abdi bisa asup ka surga kulantaran sabab di dunia na iman jeung beramal soleh. Mun lain cacak-cacak Gusti abdi moal kieu wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Abdi sadaya teh moal meunang pituduh mun cacak-cacak ku Gusti Allah abdi henteu dituduhkeun mata hidayah teh mahal. Hidayah teh aku Kangjeng Nabi dicaritakeun aya hidayatul khalqi, aya hidayatul irsyad, aya hidayatul taufik.
mimiti hidayatul khalqi dibere hidayah sebagai makhluk ketika cicing bae horenganan aing teh aya nu nyieun Gusti Allah anu ngadamel langit bumi katut eusina hidayatul khalqi iman ka Allah bahwa Allah nu nyieun tapi lamun teu dibere hidayatul irsyad mangan sakikituna bae tak ka sorga mah ka sorga ngan lewat neraka heula sebab kakarek hidayatul khalqi ketika geus aya hidayatul khalqi manehana dibere hidayatul irsyad wal bayan hidayah untuk menuju pituduh jeung bayan kepertelaan syariat hayang mondok aing teh nang saha eta hayang mondok nang Allah dipaksakeun ge cak bapana sia mondok bae dibiayaan ku aing ulah nyarit ulah hayangna ulah mikiranna naon pokona sia mah mondok bae teu bere hidayah mah teu betah jeung bunga nang Allah keur cicing bae batur di kamarana eta budak naleut ngaji ka Cilongok ngaji emang ngaji kumaha sih di situ ngaji ngadekeun diajak kayu ngaji mong aing mesti tanya ku guru aing ditanya hese ternyata bisa ngajawab isin aing ulah ka kitu emang ngajina saurang-saurang lain ngadengekeun oh emang ngadengekeun doang ngadengekeun jauh ge bisa loba nu tangga Ambon ge je coba tuh berangkat jana hidayatul irsyad ngadengekeun ujaheunya tuh irsadna aya nu mondokna aya anu sabulan 2 bulan aya sataun aya 5 tahun aya 10 tahun kumaha dibere hidayatul irsyad ku Gusti Allah aya nu datang ka paham amil jurumiyah sorop alfiyah bante kukudul juman terus tafsir unda hadis usul fikih dan lain sebagainya wah hebat ama irsyad ti Gusti Allah teh dek dicalonkeun beureunanan engke di lemburna jang naon kitu ngaranna lampu penerang irsyadna hebat. Nah, kuari nu ngaji mingguan, nu ngaji unggal peuting di lembur masing-masing irsyad ti Gusti Allah sanajan deukeut ka majelis teh dibere hidayah ku Gusti Allah batur datang ka majelis nya nama indit hidayah teh mahal kunaon sia indit puyang aing majelis ngadeng ngaji malulu batur mah ti jauh datang mata hatena bentaknya nama anu didinya indit nah iya kan itu hidayah nang Allah eta hidayatul irsyad wal bayan yo dititahan balik ya ceng balik atuh sia sia mondok geus 10 tahun ke bah kula mah deuk di pondok bae heulanan moal dibiayaan ku aing kajeun lah deuk sahirup-hirupna jahabi kuda kula mah lain anak abah kan sia kos kitu atuh iya tuh ponganna ja abah cenah moal ngabiayaan lain gitu sia wayah kawin umur sia geus 29 tahun ajen ke nang Allah ke mere ka kula lah deuk kumaha kula mah deuk ngaji bae heulana lain kitu beus umur 35 tahun ke ditanya anak saha siapan abah-abah ke nu isin mah geus kajeun bah kula mah deuk ngaji bae heulanan boy ieu mah teger jasa ngaji bae irsyad da pohara jasa teu bisa dioget-oget ku mana ku bapana titah balik ke embung mah betah jasa jana di pondok betah jasa ngaji teh nikmat jasa indah jasanya nama lamun geus ngaji datang ka HSS ija eta bae alfiah ge rarikes alfiah datang ka HSS-an bae ku jana bisa henteu iya guys aya nu datang ka hidayatul khalqi ngaji mah henteu dibere hidayah tapi imannya na ka Allah aya nu dibere hidayatul irsyad datang ka ngaji datang ka bisa Allah tak urusanana terakhir hidayatut taufik mahal jasa aya anu bisa ngaji tapi teu ngamalkeun teu dibere hidayatut taufik nah teh saeutik ustad anu henteu salat ustad mah ustad tapi salat teu salat nyana hayang naik ti ustad ka kiai tapi teu salat belum teu tapi aya bae teh ustad ukos kitu teu dibere taufik dicabut taufikna nah ieu mahal ieu hidayatut taufik keur mah bisa ngaji ngamalkeunana daek hidayatut taufik lamun geus dibere daek ngamal lain sakadar nu fardu jeung nu sunnah terus jangan ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah datang ka nyai-nyayan hatena hidayatut taufikna dibere bagian ku Allah luhur jasa sehingga diangkat jadi sholihin diangkat jadi wali diangkat jadi kutub pohara jasa tambah hidayatut taufikna nah nu matak hidayah teh tilu hidayatul khalqi hidayatul irsyad wal bayan hidayatut taufik nah iyalah ulaika ashabul
jannah wa nazana ma fi sudurihim min gil. Di akhirat asup ka sorga nyana ngomongna beu. Alhamdulillah Gusti Allah teh mere petuduh ka abdi sadaya sehingga iman jeung amal soleh nu tadina dibere hidayah ku Gusti Allah sehingga dibere sorga. Laula an hadanallah wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Cacak-cacak teh dibere hidayah ku Gusti Allah atuh kaula teh meunang moal meunang hidayah geus ulah di aku hidayatul khalqi nang Allah, hidayatul irsyad nang Allah, hidayatul taufik nang Allah. Di tengah-tengah kristenisasi anu luar biasa justru di Amerika loba nu asup Islam dibere hidayatul khalqi ku Gusti Allah. Di tengah-tengah berjuang supaya jadi Yahudi jadi Kristen di Inggris loba nu asup Islam. Di Belanda loba nu asup Islam nang saha eta nyulusupkeun hidayah ka jero hate teu puguh teu karo pemimpin Kristen paus bisa asup Islam eta mah mahal hidayah masyaallah sulusup asup lantaran geus boga bagian kapan di dituna tempat di sorgana nu mantak laqad jaat rasul rabbina bil haqq nyata jelas geus datang Rasul Rabbina Rasul urang sadaya bil haqi kalawan bener deh baheula ajakan-ajakan Rasul teh bener ternyata nu di zaman Kangjeng Rasul mah nyaksian Kangjeng Nabi dakwahna setelah Kangjeng Nabi teh aya diteruskeun ku para sahabat sarua nyana ge ngomong jelas nyata Rasul teh mawa bener melalui sahabat. Begitu zaman tabiin di akhirat ngomong jelas nyata Rasul teh bawa benar melalui lisan tabiin terus kabelah dina melalui lisan-lisan ulama deh aing sok kadengikeun dina maulidan dina rajaban dina haulan ternyata benar Rasul aing teh nyata jasa Rasul benar mawa hak melalui lisan-lisan para ulama nu mantak wa nudu diceluk antil kumul jannatu uristumuha wahai ahli-ahli sorga tilkumul jannatu sorga uristumuha nu maneh diwaris tah sorga ieu teh bima kuntum tamalun ku sebab anjeun boga pagawean di dunia iman jeung amal soleh tuh sorga jang maneh. Masya Allah di Masar urang teh melalui bendera-bendera di dinya aya bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sina Abu Bakar dibere bendera Siddiq, Sina Umar dibere bendera Al Faruq, bendera kitu Sina Ali bendera jihad fisabilillah, bendera Sidina Utsman bendera zuhud, terus bendera Sidina Hamzah, bendera ulama-ulama para wali-wali Allah. Lantaran satu bendera diharap Kangjeng Nabi kadieuna wali-wali Allah bendera. Nah memeh berangkat ke surga Allah nitah ka malaikat nudu gera-gerokeun antil kumul jannatu ya orang siap di bawah bendera antil kumul jannatu sorga tu sorga orang siap wah dek diberangkatkan Masya Allah melalui kapilah-kapilah kontingen percis orang kos dek musabako kontingen Jakarta wah kontingen Tangerang wah mun dijidah teh mata make bendera pan urang deka mobil masing-masing wah kontingen mobil satu naik kurang lembur atuh pabelit pabelit biasa geus besi tinggalin bae padahal mah datang ka jero dihitungan deui nyangel pan ngitungan urang Arab teu pati bisa ngitung wahid iten talata arba khamsa sitta sab'a samania tisa asyara 11 12 balik deui wahid isten talata heuy sakurang geus tadi geus dihitung la idlis kulluh wahid iten talata arba'un geus datang ka dieu aya nu ngomong deh uskut balik deh angel urang Arab begonya dia tuh bisa ngitungnya nama dia bisa ngitung bantuan ke orang la 1 2 3 4 la
bas anta ijlis nyana deh wahid ithnin thalatha arba'ah khamsa sittah sab'ah thamaniyah asyara atisa asyara ida asar balik dari baik mal berangkat di pasar orang Arab aduh maksud eta nah ku kasieun hati-hati sebab eueuh hiji nyana ditangkep gas cek nyana aing mah moal dihareup heula di tukang aing mimitiana di tukang wahid itu salah satu gitu-gitu kayaknya jadi mobil ieu orang ieu kontingen 2 kontingen 3 ieu ge sarua urang zumara siqal ladzina taqaw ilal jannati zumara masyaallah hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha qala lahum salamun alaikum tibtum ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin ke dina surat Zumar ieu di dieu tilkumul jannah cek malaikat tuh surga geus ka dulu ngemprai urang saya lompat mereka wah keulas naraga jon teu sia tilkumul jannah cek malaikat uristumuha anu ieu surga diwariskeun jang maneh sakumaha bapak urang paeh bae menang warisan urang bima kuntum ta'malun cak malaikat ku sebab maneh beramal soleh di dunia iman beramal soleh urang di masar keneh geus tararis tilkumul jannah cak malaikat tuh dah medulu kabeh urang woi bendera Golkaran hiji uristuha ieulah diwariskeun jang maneh surga ku sebab naon bima kuntum ta'malun ku sebab maneh di dunia beramal iman amal saleh geus tarariis urang aya pemimpin urang kan dihareup geus moal selempang ieu mah lantaran ieu kontingen teh geus puguh benderana ya Allah ya Rabbi emang kumaha kitu ieu make bahasa uristumuha kieu nu mantak make bahasa uristumuha na ahlal jannati yurithuna manazil ahli nar sanyana ahli surga teh ngawaris tempat-tempat ahli neraka sebab cek Kangjeng Nabi laisa min kafirin wala mu'minin illa walahu fil jannah wan nar manzil teu aya hiji mukmin hiji kafir eta teh ngabogaan tempat di surga jeung di neraka urang kabehan geus boga tempat di surga aya di neraka aya kafir boga tempat di surga aya di neraka aya jadi geus dicadangkeun jang balik urang mun ka neraka eta mun ka surga itu ya Allah rarempan ya urang geus boga jadi urang ku ari blok-blok na geus jelas cek na geus jelas di itu kelurahan na geus jelas RT na geus jelas di presiden nama malaikat balik di jadi urang geus boga tempat horenganan di neraka jang pambalikan urang kabehan di surga kitu keneh geus boga tempat kabeh mukmin jeung kafir teh geus baruga tempat nah jadi saurang-saurangna boga tempat dua di surga boga di neraka boga fa idza dakhala ahlul jannah al jannata wa ahlun nar an nar di mana-mana asup ahli surga ka surga ahli neraka ka neraka nah ahli surga geus di surga ahli neraka geus di neraka akhirat jarana bakar rupiatil jannah lihanin nar diangkatkeun surga ka ahli neraka ditembongkeun surga diangkat ku Gusti Allah di neraka keur ngojay ge kabeh kararieun neuleuh surga nuker nginum susu nuker muka susu maksudna susu SGM sia mah ka mana bae tuh sablon sia mah nuker ngadahar saos segala ngadahar bubuahan dan lain sebagainya indah jasa keur alalay cerak katembong ku ahli neraka atuh panazaru ila manazilihim fiha nyana neuleuh tempat-tempat nyana nu aya di sorga lantaran nyana ge pan geus dibejaan tuh tempat sia nu di sorga teh itu nu mantap nyana neuleuh tah dibejakan ku malaikat hadhihi manazilukum law amiltum bi taatillah
ditembongkeun soteh ta ieu tempat maneh mun cacak-cacak maneh iman terus beramal soleh tah tempat sia eta pan nyeri jasa kana hate nyeri jasa percis kos urang kawin aju teu nurut ka kolot urang ngajak kawin nang kahayang urang nya beke nya jore jol we aya nya putih semampai jangkung masyaallah dipejakeun ka anak urang tah pilihan abah nu jang sia teh mun sia daek mah ambebah ulah ambebah sia mawat maneh kudu geus bari mah kekepan bae tas hideung ongan sia teu nurut ka aing abah tuh geus jadiakeun ta eta nu jang sia teh kumaha bah lamun kuari ganti ojol teu isa geus kawin batur atuh sia mah sok macem-macem bae geus nikmati ku sia si hideung tinggal nyana bae ngap-ngapan kaduhung amat teuing teu nurut ka kolot kaduhung amat teuing teu nurut ka kolot takan eta cerita dunia ya ge hadhihi manasilukum law amiltu hei kafir ya tah tempat maneh tah kadeuleu ku sia geus disiapkeun baheula teh jang maneh mun maneh iman tur maneh baramal saleh tah eta tempat sia oh hanyu-hanyu ngana kikieuan atuh kami ka dinya kudu weh nonsen weh malaikat jeung nonsen tidak ada teu ceuk malaikat sumayu qalu ya ahlal jannah ka ahli surga rizqhum bima kuntum ta'malun kuari mah lantaran ieu tempat nu bogana di neraka maka warislah ku maneh tah nu baheula jang si Bill Clinton nu baheula jang si George Bush nu baheula jang si Cat Eye ucing teh atuh tah nyana lantaran ka neraka si Cat Eye kuari mah ieu tempat kosong eusian kumaha wow atuh geus kikieuan we Haji Pendi di surga lain Haji Pendi ieu geus pede bae nya saduata ge urang geus pugu aya ieu tah nu batur ka neraka jang urang deui kaju tempat urang nu di neraka teh ditembongkeun deui kiai tah nu tah heula teh atuh neraka tempat kiai lantaran kiai kuari ka sorga tah itu neraka wariskeun habak sabodo los tah los jang sabae sapamenang urang kitu kabehan los cenah ieu mah deusian ku artis sabodo geus ieu mah tah surat-suratna BPKB na kabeh tah dikeun wabeh kabeh dibikeun ka malaikat balik oh geus teu hayang-hayang teuing aing mah kos kitu geus susuratanna geus kabeh panai ieu mah sabah AJB segala non kan kudu aya gitu kan surat-surat geus menjadi persulit tiba tanda tangan langsung ye atuh upah tanda tangan mana sia teh bikeun ka ahli neraka tempat urang nu di neraka kosong lantaran urang na ka sorga bikeun ka kafir tempat kafir nu tadina jang nyana mun nyana iman lantaran nyana kafir kosong bikeun ka urang nu mancak ieulah bahasana teu kumul jannah tu sorga uristumuha nu maneh diwariskeun sorga nu maneh mah jelas aya nu kafir nu tadina tempat nyana mun nyana ka sorga kuari jeung maneh bima kuntum ta'malun lantaran maneh baheula iman tur beramal saleh bentak kurang iman manggeus aya tinggal amal soleh teh kan butuh ilmu ngaji dina ngaji ge kan kudu ikhlas kudu nyaho wudu jeung rukunna syaratna salat rukunna jeung syaratna haji puasa dan lain sebagaian abeh naon abeh beramal solehna mantep sesuai jeung syariat kabelah dituna sesuai jeung thariqah abeh bener-bener Allahu Akbar Allah Maha Agung keagungan Allah kadeuleu ieulah amal soleh nu mantak urang mah kuari dibere taufikul irsyad di samping taufikul khalqi urang dibere taufikul irsyad daek ngaji padahal mah di imah riweuh jasa jang ngawarung gitu kan ya urusan tapi lah aing ngaji bae lah geus kajian tah tinggalkeun
diomean ge jak wae moal bakal untung mun untung mah aing moal ngaji ieu ge tolol aya tungtungan kos kitu bae tah aja kunaon ieu teh dagang poe minggu lah dagang ge rugi malulu mun untung moal ngaji ya ge aduh zaman teu beres kos kitu teh malaikat ge nyatetna setengah hate budak ngaji beneran tah teu sih nah ieu keur carita uris tumuha tak dijelaskan kok bisa diwaris pan waris mah eta mah meureunana mun aya nu maot horenganan kos kitu tadina setiap jelema boga tempat jang pembalikan di neraka aya di sorga aya ketika urang ka sorga maka tempat urang nu di neraka wariskeun ka kafir kos jang sia ketika kitu kafir ka neraka lantaran teu iman tempat kosong jang urang jadi setiap anu asup ka sorga ngabogaan dua tempat hiji nu asli dua warisan di para kafirin alhamdulillahirabbil alamin mantap ulah aya paksa-paksaan la ikrah fiddin teu aya paksaan dina agama ulah maksa urang ka budak ka hucu ka Kristen ka budak je nyana daekeun atuh alhamdulillah nyana teu daekeun jatuh kege diwaris ku urang tuh sia jadi nyahopan kuari mah bener tuh enggak cek orang antepkeun Kristen Katolik kena ambalaya di neraka enggak atawa kajen teh urang ka neraka ge kan tempatna geus ku kafir tah begitu urang di ka neraka kan mana tempat aing cek malaikat balik kayak udah tidak ada tempat ini udah ke surga aja ya boleh deh Masya Allah tinggal engke ngegro ahli surga ka ahli neraka wanada ashabul jannah beki rame bae Masya Allah wallahu alam billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim an aliin radhiyallahu anhu ngariwayatkeun ingsun saking Sayyidina Ali muga-muga nilar bendu safa Allah anhu saking Ali Al-Abbas ing satuhuna Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu muga nilar bendu safallahu anhu saking Abbas saala ikunakon ya Abbas an-nabiyya ing kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'jili shadaqatihi ing dalam ngageakeun sedekah Abbas qabla an tahilla ing dalam sadurunge yen tah teka sumaya ya sedekah farakhasalahu fi dzalik maka gawe kamurahan ya kangjeng Nabi lahu kadu Abbas ing dalem mangkono ta'jil rawahu Tirmizi wal Hakim ngariwayatkeun ing hadis sapa Imam Tirmizi lan Imam Hakim sehingga Abbas naros ka kangjeng Rasul tentang niheulakeun sedekah memeh datang waktuna sahabat mah kuresep-resepna ngaluarkeun zakat deuk diheulakeun memeh waktu di urang mah dipandeurikeun dina waktu dibalik antara zaman urang jeung zaman sahabat saenggeusna dipandeurikeun henteu deui ngazakatna etalah bangsa golongan-golongan PKB pedagang karung butut Tarakhasalahu akhirna ku gangjeng Nabi dijieun rukhsah mangga bae atuh hayrek diheulakeun mah teu nanaon tuh jadi eueuh masalah al ma'na al ijmali utawi kilaiki ku makna kang bangsa ijmal al aslu fi wujubiz zakati utawi asala ing dalam wajib zakat ayahula alaiha al haul iku yantah teka ingata sezakat opo ubengan tahun al-haulu tahun jadi datang ka tahun dimulai mulaina Syawal datang ka Syawal deui kakarak wajib zakat lamun nisab fatajilu zakat qabla mahalliha fil asli la yajuzu maka utai ngageakeun zakat ing dalam sadurunge teka sumayane zakat ing dalam asale itu iku ora wenang ya takjil diheulakeun padahal kuduna Syawal tapi rek dipuasakeun lah supaya engke lebaran baroga duit manusia masyarakat ta asalna mah teu meunang tetapi gara anna syari'a rakhasa fi dzalik liana satuhuna syari'iku gawe kamurahan syari' ing dalam mangkono takjil lil malik kada wong kang milik tapi ku syare yakni kangjeng Nabi dirukhsahkeun
Itulah aturan negara dina Al-Qur'an mah hadis Kangjeng Nabi ngajelaskeun awalna teu meunang meme haul. Tetapi kalantaran urgen dibutuhkeun ku masyarakat ketika lebaran supaya boga duit, maka diheula-heulakeun. Kangjeng Nabi berpikir kemanfaatanana ialah jalbul masoleh. Maka tenan loba urusan-urusan anu ku Kangjeng Nabi kitu dijelaskeun dina urusan kenegaraan. Satu ketika Kangjeng Nabi liwat kemudian jalan sempit, maka Kangjeng Nabi memohon kepada masyarakat untuk jalan dilebarkeun, dimusyawarahkeun jeung para sahabat. Akhirna para sahabat musyawarah, Kangjeng Nabi teu hadir. Akhirna tarik ulur, nu hiji ngamenangkeun, nu hiji ngaulahkeun. Mantak timbullah bahasa idza tasyajartum, di mana pacekcokan anjeun fitorik dina urusan ngalebarkeun jalan. Maka cek Kangjeng Nabi fawassi'u, coba legakeun, datang ka sab'ata azru, 7 hasta. Lamun sahastana ieu kitu setengah meter atau 30, 7 kali 3 sabaraha? Oh, pinter bangsa nu karitu mata. Masa kali-kalian anu handap mah pinter jasa. Aduh kayaknya hawan jasa bodohna. Tapi lumayan sakitu mah dibandingkeun jeung TK mah. Nah, itu Kangjeng Nabi memohon, akhirnya dimusyawarahkeun untuk kepentingan umat. Ialah riayatus su'unil ummah. Maka kepala negara wali yakni pemimpin eta boga kewenangan. Urang mah lamun aya masjid wakaf teu meunang digagung-gunggat layu kitu habu, teu meunang gitu dibikeun, teu meunang disodakohkeun, tetapi teu meunang digagung-gugat. Tapi sahibul wilayah ketika pelebaran jalan di dinya aya masjid, maka aya kewenangan untuk umat tinggal dipindahkeun ka mana. Itulah keistimewaan raja, itulah keistimewaan seorang pemimpin. Parakhasallahu, maka Kangjeng Nabi ge nyieun rusuh, jadi seueur rusuh. Nu mantak nu hebat mah ganti presidenana ku Habib Rozak. Wah, Jokowi diganti dilengserkeun ganti ku Habib Rozak. Masyaallah, masyarakat kawin malulu. Allahu ayu ajila sadaqatahu. Bagai goda gado yang Malik nu kuari teu meunang nyandung ku Habib Rozak dilegalkeun. Bagai kepari nyana nama teu laku tetep. Bagai ku tetep kado Malik ayu ajila utawi henteu ngagakeun ya Malik. Aduh deuk saha kalaku ka satu jalawat. Sedekah tawing sedekah Malik qabla waqti dalam sadurunge waktuna sedekah. Amaman kana wasian anapun teu wong kangana yang mandiku kang den wasiatan dalam malin ngatasi harta. Andai kata kena wasiatnya kita ngurusan sehartana awalian alih atawai ku kang ngurus alaihi ingat semalnya seorang walina atu tama palai salahul haku maka orang ikut tegeriman apa bener pitajil zakat pimahiliha ing dalam ngagakeun zakat saking teka sumayana zakat at-tahlilul labju wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makhfudun bitab'iyati li nafsihi. Lan kang den asoraken kalawan sebab nganuti kadue nafsune ya si wong. Wa hawahu lan hawane ya si wong. Wa man tabi'a hawahu hiya bihi ilal hawan. Aisa paman iku nganuti aman ning hawane man maka den hinakeun apa bihi kalawan man maring kahinaan. Ama gola syair kaya oleh ngucap sapaki syair ngucap la tattabi'in nafsa fi hawaha in tiba'al hawa hawan. Aja nganuti siraing nafsu ing dalam hawa nafsu. Misatuhune nganuti hawa iku hawanun kahinaan. Jelema geus boga martabat hasil jerih payah perjuangan untuk meraih makom indallah,
mulai nyana zuhud wari terus-terusan berusaha ninggalkeun karesep tentang dunia nyai-nyayan lumayan geus teu kabita ku dunia nu dipake kahayang tujuan pokok Allah. Nomor kedua makhluk riweuh makhluk teh sakadar dua makhluk teh mun teu ngalem nyacad tertera di dalam hati ketika batur ngalem urang bunga batur nyawad urang bendu can boga makom jelema nu kos kitu. Lamun dibere soal dunia hirung bekah mun teu dibere ngancam moal datang deui aing mah kadinya diondang ge kajian ku kumaha ge sebab amplopna ipis eta mah kiai ojek nukos kitu kiai lain tuturkeun komo si eta mah asal teu diberkatan atuh geus ngaco jauh kudu dizuhudan soal dunia soal makhluk qanaahan dunia jeung makhluk. Urang kuari geus zuhud tentang dunia qanaah tentang dunia kadana nomor hiji nama qanaah teh nu eueuh ulah duteangan nu aya bagi-bagikeun moal aya jentulna teh oh hiji acan minimalna bae atuh nu aya urang tasarrufkeun kana aturan-aturan agama nu eueuh ulah diteangan. Ketika datang tarima ngan urang gunakeun kana jalan nu dipikari ridho ku Allah. Turutan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, turutan Sayyidina Umar, turutan Sayyidina Utsman. Geus lumayan nya bisa tapa zuhud dina dunia. Geus nyai-nyayan ku hari ibadah. Nu kamari di mana si khusyuk teh neangan khusyuk memual kapanggih sebab pamari Allah ngan jalan khusyuk masa tungtung dina hate geus eueuna naon karak aya khusyuk satungtung di jero hate ambalaya pateep-teep aya mio aya poswan aya sekupi malah hayang ganti hayang boga apansa Vespa geus eueuh ganti ku mio ti mio ku hayang apansa kumaha carana ieu semuanya kudu maling mah ieu jero hate urang kos kitu moal aya kahusuan boga pemajikan lain dinikmati saaya-aya belah ieu urang urus kuari japur kutut jadi pandian diurus pandian purus jadi bagus ulah sok tuangan teangan segala kasubang ka Karawang geus bae lah rek ibadah mah eta bae hiji satungtungnya bisa nenangkeun pikiran urang ditoel nang karak atung geus teu kudu bang neangan-neangan deui kecuali lamun ditoel nya nangkub wah ieu geus lain garasi ya tah nah ieu mah maksudna kan lain endek sesenangan tetapi endek ibadah ka Gusti Allah. Terus makhluk ku urang di kitu uzlahan padahal mah teu meunang ninggalkeun makhluk lamun teu boga masalah. Ketika orang boga masalah meunang ninggalkeun makhluk masalahna deka Allah kuari geus bisa eta tidinya ge ibadah geus mawaan. Naon sababna si urang kok ieu teu mawaan ibadah teh sangeuk aya naon di jero hate urang. Ketika ku urang dileungitkeun tentang cinta dunia, cinta makhluk, mawaan ke ibadah asal maksudna deuk ka Allah. Mawaan hayang sorangan. Ku ari ngageser sorangan, embung ku kumpulan jeung jelema ari lain ngaji mah. Embung babarengan jeung jelema ari lain jalan ka Allah mah.
resep biasa orang mun maca sholawat, resep biasa mun zikir. Salat eta dengan sendirina ko nikmat ngan encan datang ka puncakna lantaran nafsu masih aya keneh. Di dialah orang terus ngopenan nafsu, ulah nutur nafsu. Kahiji, kadua geus beres, nomor katilu jelema nu geus boga pangkat kemudian bisa morosot deui amruk bittabaiyati li nafsi wa hawa. Kusabab nuturkeun nafsu jeung kahayang. Urang lamun teh dididik ku guru moal beres ibadah ku wajenting tarang harari deunggeur cara PKS. Moal bisa. PKS tinggal PKS. Wacana make jubah emang jubah bisa ngahusukeun. Wacana calana rek komprangna ka handap haju naon garang-garang samping ka luhur cara potongan Cianjuran. Emang bisa husu ku kitu. Lamun bisa husu ku kitu mah meureun urang Cianjur harusu. Buktina jan teu. Biasa-biasa baik. Kita ngalengitkan ria, posisi ria teu nyaho, kita ngalengitkan ujub, posisi ujub teu nyaho. Jalan ngalengitkan ria, ujub, takabur teh geuning henteu diurus atuh moal bisa. Sakadar lisan mah tuh gampang bae dulur. Sing ikhlasnya urang ngariung ulah hayang nanaon. Mangga. Balik we nya teu dibere berkatnya anu ngomong nyana anu bendu. Tadi mah nya ngomong sing ikhlas be nya urang karena Allahan bae nanaon ge mah pentatangga. Ulah sok hayang berkat-berkat geus beres. Basa bubar ngariung kabehan dibabagi berkat, Haji Pudoli kalewat. Nyana nu ceramahna. Ngomong jeung babaturana kasing salah. Mulai kita ngomong gitu. Emang dia yang menang di dia henteu lah kajian karena Allah bae. Ke mah tujuhna moal hadir lah. Itu penyakit tetap kos gitu. Nah, iya kan hese. Nah, di jalan iwalti kudu make metode untuk usul ilallah thariqah. Adapun thariqah nu terserah dek make thariqah naon ente sarua. Acenah dek Qadiriyah mangga, anak Sabandiyah mangga, anak Tijaniyah hegae, Utsmaniyah mangga, Rifaiyah, Nawawiyah, Rozakiyah. Teu anyar eta mah bangsa mun asup ka dinya ngopi melulu. Ya Allah ya Rabbi. Ninggalkeun dunia manggeus, ninggalkeun makhluk manggeus, tapi ternyata nafsu aya keneh. Di jero hate urang nafsu teh aya keneh. Urang nutur-nutur nafsu, nutur-nutur kahayang. Pokona waman tabi'a hawahu huya bihi ilal hawan. Cilaka kajian ku kumaha. Ke kiai ai nafsu teh emang kumaha? Nafsu mah mun dijabarkeun moal aya tungtungna urang geus sering ti awal ge ngabahas nafsu bae. Ieu mah caritana carita praktek bae. Praktekna nafsu mah lamun aya di awak urang osok demo. Eta nafsu ngaranna. Jingnya nama sok ngarayu. Nafsu eta. Ngarayu coba tuh jaknya naja batur ge kiai urang ge kiai kan batur geus boga motor atuh sarua kiai mantak naon atuh ja urang boga pangeran atuh ngadoa bae ka pangeran ja pangeran mah maha kawasa jeung maha sugih atuh pan urang boga pangeran ngadoa mantak kunaon ka pangeran Allahumma rzuqni afansa wa minimalihi mio tuh cak Allah kok tolol teuing sia deka Allah mah teu bisa teu beunang kos kitu urang ngadoa ge panjang teuing teh ditegor ku Allah deka Allah urang mah pan lamun ngariung doa panjang jasa eta teh ditegor ku Gusti Allah aing bingung merena cak Allah ieu hayang itu hayang ai ibadah henteu. Tapi sih ade aya di bab syariat atuh mangga bae sebab itu ibadah. Tapi kan lamun geus ka thariqah mah ibadah teh diakurkeun jeung qalbu. Ari syariat mah hayo bae.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa ziyadatan fil rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa ziyadatan fil terus qabla dan nas'aluka hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan wa faidal hisab. Parawat cek Allah teh pepentaan gitu kan. Kemudian qabla dina Allahumma ya ghani wa agnina ya Allah agnina ya Allah agnina ya bihalalika an haramika Allahumma salim ya Allah min afatid dunya wa azabil akhirah. Terus bae qabla dina Allahumma rzuqni ya Allah terus maus ya Allah ambalai amat apa menta. Mun ditanya aja pendi kok panjang amat sing ngadoa beus teh diberkatan pendek-pendek teuing mah. Eta teh aya kos kituan teh kiai teh. Aya di syariat mah masalah geus. Ayo bae satungtung nu talar dibajeng hizib-hizibna. Hizib ge dipake ngariung bloon. Kipu doli tolol. Hizib dipai dipake ngariung. Ambo tambah hizib nasor. Emang dek perang. Wow, pahara jasa. Di syariat lah tuh emang teh ai masyarakat ada ngadengikeun opek bae. Masyarakat kan geus kieu yeuh. Terus kieu bae asana ieu mah geus turun kan ka handap ka dieu. Pajar deuk geusan, naik deui ka dieu. Turun deui ka dieu. Nyana sing harewas bae engke mun nyana deui ngada urang balik yuk. Iker carita syariat mah atuh satungtung nyana kitu naon ngaranna talar atuh di kabehkeun bae terus. Ditorekat teu meunang kos kitu ruya rayu ka Allah. Doa teh kan ngarayu. Ngarayu teh ngaranna ka Allah. Cek Allah aing teh kudu dirayu. Sesok ngarayu ka aing cek Allah teh. Sapasna ahli thariqah. Moal aya jelema ahli ibadah doana panjang-panjang moal aya sadunya. Moal aya. Sadunya ieu mah isin. Isin ka Gusti Allah. Pas sampai di makom naon ieu? Oh ieu makomna ngariung salamet, ngariung doa salamet bae geus. Malah mah kabla dieuna mah geus hiji bae doana asal amin amin rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallu alhamdulillah ke ngariung ditu rabbana atina fid dunya hasanah ke ngariung ditu kitu deui masyarakat tetep kanyahueun teu talar doa teh mah kiai ajuda masalah panjang teuing masyarakat mah embung pendek teuing kitu keneh kos awewe panjang teuing embung cek nya aduh ai keterlaluan mah panjangna pendek teuing komo sautet sia mah sok kaju ka mana bae heran ieu mah na ieu nuturkeun hawa nafsu mah moal beres sok ngarayu ka Allah tanda eta nafsu urang ngadoa hayang sorga nafsu berarti sebab eta mah perwatekan jelema dikanarakakeun embung dikasorgakeun hayang nafsu. Ulah-ulah orang hayang soal rizki, ulah-ulah orang hayang sehat, ulah-ulah yang iya bakeur carita hayang sorga bae nafsu keneh. Moal boga makom indallah moal wajen jujung kelan moal bisa. Teu meunang urang norekat mementa sorga teu meunang. Aya eta cenah sok kadenge sok menta eta mah tabarruk doa Kangjeng Nabi. Ieu mah dibaca sote doa Kangjeng Nabi we mangahormat ka Kangjeng Nabi nah adapun diri sorangan mah deuk ka sorgakeun mah deuk dikanarakakeun mah ngajanu Allah ieu eta teh lain ngomong doang di hate urang mah keur ngaji mah bener-bener mah coba-coba aing deuk kitu teu siap besi kanaraka aing teu siap biasa berarti nafsu keneh kan nafsu keneh. Aya seorang waliullah can kebal di zaman eta Ki Makmun eta Ki Makmun anon gara-garana Cibarusah. Aya jelema kan osok diutus ku Gusti Allah wali abdal. Terus datang ka dinya. Wo borok di dieu euy. Bude borok. Bilatungan. Di Tangerang ge aya keur ieu. Habib lamun Jumat di dia lamun Jumat di dia di Cilawang pula esok deket jana gagaro bae kurap awakna kurap ya mun salat Jumat ge jana Allahu Akbar jadi ieu kudu gagaro bae gagaro ngan abah geus bebeja kade sing adenya jelema eta ulah disingserikeun ulah dihaharuan oh geus dibejaan wah abah teh nya mah diukna ge ditihang bae Jumat milu Allahu Akbar ditihang
kayaknya nama gagaro bawa turunnya na ruku naonnya nama gagaro batil tapi ngisi bejaan sing ade guys ieu mah keur carita itu di Bekasi borok nyana seuri bae ke lamun wudu borokna eta bilatungna dicokotan ku nyana diasup-asupkeun ka wadah ka gelas set bilatungna geus uhan bilatung nyana ngala wudu ke nyana salat ke geus beres salat bilatung diasup-asupkeun deui kitu bae eta nyana mah asal wudu dikaluar-luarkeun di toelan bilatung asupkeun geus beres salat diasupkeun deui aya nu nanya ki jak kiai lain banyak nu di ki bae gitu ki eta teh bilatung kudu diasup-asupkeun ka dinya makhluk Allah menang yeun Allah nu mantak dijieun ku Allah di dieu ge meureun dahareun nyanana aya di suku kula ieu mah menghormati ka Gusti Allah we bilatung teh ulah dibawa salat jangan nama makhluk kos kitu ngan ketika geus salat mah tuh dahareun nyana lamun teh di dieu deuk di mana manan Allah neundeun ge di dieu meureun rezekina di dieu datang moal coba pikiran urang ka dinya hayo coba ye aya urang mah diantepkeun leho leho diantepkeun ka dieu ki eta leho nang Allah oh nang Allah tetep teu meunang antepkeun bae kebal-kebal asin meureun disusut-susut oge ieu loba lamun lain wali Allah moal bisa emang kumaha gitu di dinya lah saat-saat kos kitu pangkat ditaekeun ku Gusti Allah sebab nafsu nyana teh dikepar urang mah pan nafsu teh hayang sehat bae embung gering ketika dibere gering teh urang mangarasula ka Allah Gusti kieu-kieu teuing hitung ku sia sehat sia sabaraha taun kakarak gering saminggu bae ge cak Allah geus gusti-gustian ye emang naon nafsu bener ketika nafsu geus eueuh gering mah gering bae tuh janu Allah janu sehat ge we dicokot bae cenah aing dek dicokot ku gering ya tuh mangga teh teuing janu Allah ieu ye dede kumaha ngomong mah urang keur ngaji bener ente dibere we gering 2 poe aju bae ente cai lah kadukun lah ye bebeja bu cenah kiai geus sabaraha rupa ye bawa obat geus kiai geus dukun geus naon geus dokter ieu mah tinggal ka tukang sihir doang cenah nuncan ieu deh kumaha urang nafsu tah ieu babaro-baro da hayang surga ke ka nafsu ente nuturkeun nafsu hartina uhia bihi ilal hawa teh moal bawa pangkat turun ente masyaallah karim tah lamun urang nyaritakeun model kos kitu tah dicoba kapan kutuan Syekh Abdul Qadir teh aya muridna anu sukang menta-menta teh menta-menta ge bae di jembatan ke ibadah zikir ke isuk-isuk atau sore-sore menta-menta ge ku batur geus diwali-wali bebeja ka tuan Syekh Abdul Qadir aya waliullah ibadahna pohara zikirna pohara peuting tarasara di mana cek ke tuan Syekh Abdul Ketuh di jembatan purati menta-menta untuk penan gawe dengan menta-menta doang kita mau formalitas doang diteropong sebab seluruh wali kan aya di bawah tangannya lain wali teman kuka masyarakat geus diwali-wali lain ji jakus hebat jasa segala rupana ge kayak kukula ada dicoba coba kutuan seh mejennya nyana keur hees batokna dipikeun bleng bae kapirunan udah hees nyana biasa ndek operasi action nyana neteangan ku nyana batok aing ka mana ieu batok aing ka mana nanyakeun ka sekitar eta batok aing ka mana bejakeun ku salah saurang tuh batok mah nu micun tuh ka ditu tuh kapirunan saha eta jelema nu micun weh naonan paranti usaha aing oh bejakeun ka Tuhan Syekh tah lamun wali moal neangan batok ketika geus leungit atuh leungit bae nyana ndek boga pagawean paling nampa atau neangan deui moal kudu neangan sebab batok eta dunia geus leungit batok bae di teangan kula mah tuh kuda kula kandang na emas andai kata anu nyokot moal di teangan tuh
anjing kula 1000 make kongkorong emas kabeh geus laporan nu di anu bahwa eta emas teh aya nu malingan bae sabodo tama urusan dunia ieu mudah-mudahan bae nu maling emas kula bisa ibadah ka Gusti Allah sugih tuan Syekh teh tapi teu ingeteun kana dunia eta jelema susah geus diwali-wali horeng lain wali sebab batok hiji bae ge kudu teangan kototang-kototang datang ka teu zikir. Coba hayu aja hese jasa nafsu berarti cinta dunia cinta makhluk nafsu na kadinya jehe emang kumaha gitu urusan jeung Allah. Nah si Rebatul Adawiyah ditanya ieu nu mantak boga pangkat jadi kutub kumaha emang lalakon kula baheula terus ibadah ka Gusti Allah teh ku Gusti diantep bae satungtung di jero hate aya duniaan aya makhlukan kula berusaha payah cek Rebatul Adawiyah ngaleungitkeun cinta dunia alhamdulillah lainang kula nang Allah tadi aku kula ciptaan Allah mentana ge ka Allah ku Allah diberet teh cinta dunia alhamdulillah kurnia tu Gusti Allah mulai nikmat ngan tetep can diangkat jadi wali karak nikmat ibadah bae ngaleungitkeun cinta makhluk sebab makhluk mangan sakadar ngalem jeung nyacat kukula diabaikeun teu mahi sabulan 2 bulan ngabaikeun makhluk ternyata alhamdulillah kula nu Allah makhluk nu Allah menta ka Allah alhamdulillah ku Allah diberet teu cinta ka makhluk nang Allah tidinya kula encan diangkat jadi wali bae ngeunaheun ibadah mangan semet sakitu bae kula teu ngaharepkeun karomah ku Allah teu dibere jancan jadi wali karak ngeunaheun ibadah bae kula nyuhunkeun ka Gusti naon ieu nu mantak aya ganjelan cek Gusti ngadoana sing bener oh orenganan doa kula menta sorga tidija kula teu pernah menta sorga Gusti abi ibadah ka Gusti teu hayang ka sorga sama sakali teu embung ka neraka urusan ka sorga jeung neraka mah teu mah urusan Gusti janu Gusti abdi mandek ngabdi bae ka Gusti kitu na teh di jero hate kakarak dironjatkeun ku Gusti Allah jadi wali. Guys, urang wali mah ulah sok ngadoa-doa jannah-jannah gitu ulah guys Allahumma nas'aluka jannata wa na'udzubika min sakhatika wa ulah sebab eta hawa nafsu emang hayang surga mah hayang nafsu tungtung nama urang ngadoa ayatan teu di nerakakeun gerger ulah saturut-turutna kudu aya nu nungtun aya jelema di zaman tuan Syekh pengusaha besar begitu pengusahana ambruk total menta doa ka kiai anu teu kaharti ka kiai anu teu kaharti ka kiai anu hikmat beureun aya nu ngabejaan sia tuh lamun hayang menyat deui mah tuh ka ditu ka tuan Syekh di mana tuh di ditu datangnya na ka tuan Syekh ku tuan Syekh ditanya naon ieu kula pengusaha ajo kula menta doana ku usaha kula ambruk supaya menyat deui munggah aja tuh ceknya nanti sok kabalinger mama atuh pan dunia ge geus eueuh munggah haji emang munggah haji ka Mekah atuh lain pan munggah haji maka Baitullah atuh Baitullah teh pan lain di Mekah wah tuan Syekh teu bener cenah ieu cakatenya sule sok tujak tunjuk jur hate teh sakala teu bener teh kana naon ka Mekah maneh teu boga ongkos atuh lain ka Mekah ka Baitullah itu jadi awak sia ge Baitullah mana Baitullah teh eta kolbu teh Baitullah sok datangan teh kolbu perem bedak bentah aya eueuh perem kolbu renungkeun ku hate aya kolbu bentak aya kolbuan kan aya di jero kolbu maneh aya duniaan dunia nu leungit araya kabeh mun anu kaya ngembalikeun dunia geus benta tulungkan maneh ka kiai anu bener aju kiai itu teu bisaeun kan henteu atuh kula ge sarua emang kula pangeran atuh lain kula ge manusia teu bisa ngawujudkeun usaha maneh supaya maju deui
Ikula mandek minta doana kieu konsepna geus usaha mata mah usaha nu eueuh mata mah geus eueuh perjalanan eta adalah pagawean Allah fa'alul lima yurid kuari mah kieu bae maneh ti eueuh ka aya nang sa nang Allah dihirupan ku sa ku Allah engke di maotan ku Allah eta menang maneh usaha menang sa menang Allah eta maju nang sa menang Allah eta kuari eueuh dunya menang sa menang Allah balikeun hate ka Allah gerage ka Allah gerage deuk nanaon ge ka Allah bae hayang maju penta ka Allah hayang mundur penta ka Allah hayang sehat penta ka Allah nu boga sehat Allah nu boga sugih Allah nu boga harta Allah nu boga maot Allah nu boga hirup Allah penta ka Allah tanpa kudu make tangan-tangan manusia ji cek dana teh atuh teu bisa kula makos kitu sasalaman beat geus tadi beat ku Tuhan saya gas cicing tah dirinya digubug cicing diberenya na zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha sebulan 2 bulan mulai panggil deui kumaha alhamdulillah ternyata horeng dunia mah comberan ih jari hiji cek kula minta doa bae ka mama supaya ulah resep kana dunia ieu kuari geus resep kana dunia nu kamari kula usaha teh horenganan eta teh kuku cuprakan dina kocomberan mama alhamdulillah wauh jeung mama kula kuari sugih jasa tuh kuari teu boga nanaon nyebut sugih cak nu ngadengekeun pugumung suruh sugih kuari mah teh kula sugih jasa horenganan kula kamari cicing dina kendaraan horeng kocomberan cicing di tanah horeng kocomberan cicing di usaha horeng kocomberan nuku kula di udag-udag goreng kocomberan teh ih Gusti mun kula inget kana ka tukang urusan-urusan kos kitu horenganan hirup di tengah-tengah kocomberan beuh mun cacak-cacak henteu wauh jeung mama meureun kumaha lainang mama pan tadi ga titah ka Allah teteh nu ngitukeun lamun bebejak haji pendi mah bot tunang saha deui bisa kitu teh panang aing atuh mah berkat sia ka aing bersyukur mun aing kejebur sia eta pan kieu blon teh mah kos kitu hei sia keur ieu kan masantren di aing tina teu bisa amil jadi bisa tina teu bisa jurumiyah jadi bisa kuari sia jadi jelema jadi kiai kunaon tilok nyaba ka aing atuh wayahna bagi dua totolol teh kiai kita bagi dua kudu inget ka Purwadaksi sia ti bodoh ka pinter teh kapanang aing eta kiai jahanam temen nu kasih kiai teu beres teh kiai kuari mah nu mantak sagadaya alumnian kubaya kararumpul imah kiai engke nyanangieunkeun gerakan-gerakan lumayan aya leuwihna tina gerakan eta jeung meuli ban Fortuner kiai tolol kan kiai torikoh mal kos kitu etan bangsa kos kitu teh kiai kocomberan urang teh lamun ngomong kos kitu kadengen ku nyana marah ieu kan makom wali keur ngaji teh makom wali teh kos kitu sagala menerima siswa baru rimpak pondok pesantren naon ngaranna pondok pesantren naon eta ngaranna pondok pesantren Darul menerima siswa baru jahanam temu kos itu wah nu kos kitu Assalamualaikum waalaikumsalam da ka mana abdi ieu masantren jadi baru pondok ke kampung pondok beras sekali itu tuh aya pondok kiaina aja pendi di ditu bisa dagang karung saya di ditu mah oh ulah ka dieu nu pondok mah tuh ka ditu di dieu mah henteu teh lah sapira dieu ngajina ge letik teu endek ge diulah-ulah ieu mah lain bejaan masyarakat supaya marondok ka dinya supaya jara di jelema orang nyana ge teu lain jadi jelema ieu jurig ulah aya tatuan Syekh mah dikitukeun ge beuh mama cacak-cacak abdi lamun teu kapanggih jeung tuan meureun dicarekan ulah ka mama ka Allah mbak teh ieu teh neuk nungtun di ka Allah kan ulah kudu ka mama kabeh nang Allah. Nah, kuari mah geus kapanggih dengan cepat nyana lantaran cerdas. Kuari teh geus aya dina ngeunah rarasaannya na dunia teh hina, dunia teh kocomberan ngan encan diangkat-angkat jadi wali. Kunaon? Sebab nyana menikmati kana kangeunahan eta nafsu ngaranna. Ieu keur carita nafsu, urang mun ngabahas nafsu ti mimiti mah geus panjang teuing.
ieu mah keur carita jelema-jelema nu ibadah dibere kangeunahan nyana menikmati kangeunahan eta teh nafsu. Oh cak jelema teh atuh kudu kumaha ieu henteu kudu kumaha pice dan bae nafsuna engke bakal dicoba ketika orang ndek nyoba micenan dunia bakal dicoba ku Allah didatang-datangkeun sanggeusna didatangkeun loba nu menta sanggeusna loba nu menta engke loba nu leungit ndek kumaha sia iqrar di hareupeun aing cak Allah bahwa sia teh ndek ninggalkeun dunia ku aing dunia didatangkeun menyikapi datangna dunia terhadap siapa nang aing ndek kumaha sia sanggeusna aya di leungeun sia eta dunia nu kumaneh hendak ditinggalkeun teh ku sia dinikmati apa henteu mulai aya daratang jelema nu menta-menta berbagai lapisan-lapisan nah ku ari sia menyikapi dunia nu ku sia deuk ditinggalkeun kumaha sanggeus sakos kitu engke aya dunia nu leungit nu direbut dan lain sebagainya sebagai sia manusia nu ikrar deuk ninggalkeun dunia coba sia kumaha menyikapina ketika urang deuk ninggalkeun dunia jadi cobaan. Ketika orang ninggalkan makhluk dararatang berang peting terus bae dararatang engke ge makhluk datang nu ngalem anu nyacat engke makhluk nu mere anu menta engke makhluk coba sia menyikapi makhluk teh kumaha lantaran di jero hate sia ikrar deuk ninggalkeun makhluk deuk ka aing ku aing didatang-datangkeun makhluk ti berbagai lapisan masyarakat ti mimiti nu susah awewe lalaki nu sedang pejabat kabeh datang sia menyikapi makhluk kumaha bener henteu sia deuk ninggalkeun makhlukna deuk ka aing ketika nek ninggalkeun nafsu dararatang menikmati henteu sia kana kaindahan jeung kangeunahan model tadi tah jelema dikaluar-luarkeun kitu bilatungna eta kan jadi kangeunahan buat dirina nikmat amat cekeuna horeng bilatungan eta kan nafsu mantak diasup-asupkeun deui ka dinya beusi eta teh termasuk nafsu asup-asupkeun deui ka dinya antepkeun kumaha Allah bae paeh nang Allah hirup nang Allah ngomong mah keur ngaji bener ditajong bae mana ieu fa'alul lima yurid lu badak deuk jadi wali ngeunaheun ngomongna wali praktekna lamun eueuh guru mursyid hese jadi wali mah nu sebut wali murad jarang tetep make perjalanan kitu nuturkeun Kangjeng Nabi sebab Kangjeng Nabi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir ndek geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi jeung nu dituturkeunana naon ieu ti Kangjeng Nabi eueuh urang teh ye anu ngabimbing urang manuturkeun Kangjeng Nabi teh sok diceramah-ceramahkeun ku tukang ceramah ieu mulu dan tuturkeun Kangjeng Nabi tah lamun dahar cek Kangjeng Nabi teh ngan 3 doang tutur nu kos kituna atuh Kangjeng Nabi mah dahar 3 ge korma urang coba mun dahar kitu mun dahar urang sangu aju make 3 sedengkeun sanguna bulog asal ti isuk Habib Rozak eureun-eureun magrib dahar je atuh nu kos kitu mah eta mah urusanana teh urusan lah sapira tuh nya urusan pakaian tuturkeun Kangjeng Nabi urusan sare tuturkeun Kangjeng Nabi teu salah lain eta dina thariqah hayang usul ilallah mah nu kos kitu mah tah sapira ning sapira nu kudu dituturkeun naonna sifat nu wajib di Kangjeng Rasul hiji sidik wajib Kangjeng Rasul kasifatan ku sidik mustahil Kangjeng Nabi kasifatan ku kidib tuturkeun ku sia ulah aya bohong saeutik-eutik sasieun ulah aya di diri sia bohong ka Allah bohong ka makhluk bohong ka diri sorangan awas ya urang mapan bohong ka Allah mah alhamdulillah henteu teu kaliwat munafik karana bohong ka makhluk terutama ka pamajikan komo pedagang bohong malulu pegede gedena bohong pedagang pejabat gitu kayaknya mama ya nanti kalau kesorean jangan dianya bisa di kantong aing kabeh da bagus karena itu emang tengah bohong di tengah keluar hahaha wae moal teu ku galedeg teh jelema nggak bohong ka pamajikan nggak bohong ka anak temenan nggak bohong ka tetangga nggak bohong tah hiji tuturkeun ente hayang boga makom Kangjeng Rasul boga makom teh kewajiban ku sidik jelema moal aya nu dibere makom keur di luhur kasur moal aya ja Kangjeng Nabi ge 3 tahun teh uzlah ka luhur teh emang kumaha gitu lalawara nalika geus teu berasaan boga nanaon sabaraha atuh kabeh ge nu diangkat teh keur meujeunan masyarakat kabeh ge
atuh Kangjeng Nabi Ibrahim keur di jero seuneu diangkat dibere kanikmatan wusul ilallah teh kapangi jeung Allah teh di jero seuneu kapangi jeung Allah teh di jero seuneu sakitu panasna justru kanikmatan jeung Kangjeng Nabi Ibrahim mah tara aya jelema diangkat jadi wali di spring bread moal aya jelema diangkat jadi wali di luhur spring bread keur kikieun bae wo diangkat engkau adalah waliku komo ti hotel ka hotel ti moal aya jelema keur dinikmatan dahar di restoran pakaian bagus diangkat jadi wali moal aya ku Allah ge engke tek dimasyakatkeun iyalah ngan beda-beda engke tipeuna dan eta mah rahasia masing-masing nah kos gitulah eueuh Kangjeng Nabi Yusuf di jero sumur di penjara eta tah kausul ilallah Kangjeng Nabi Ibrahim di jero seuneu Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina babeh nu keur ngeuneunahan dibere usul ilallah na teh keur meujeuna manteng ka Gusti Allah sok geura ti mimiti Kangjeng Nabi Adam Kangjeng Idris Kangjeng Nabi Nuh Kangjeng Nabi Hud terus kabeh usul ilallah na teh saat-saat keur dihina Kangjeng Nabi Hud diangkat jadi rasul teh keur dihina ku masyarakat diangkat jadi rasul dihina di edan-edan Hud edan Habib Rozak edan anyar tuh kan kos gitu saat kos gitu nyana menjikapi ka Gusti Allah oh abdi nang Allah masyarakat nang Allah nyangakeun sadaya-daya diresepkeun nang Gusti dibendukeun nang Gusti atuh abdi ge ka Gusti ya isuk page-toge bakal maut ka Gusti geus teu aya dampakna naon cemohoan masyarakat penghinaan masyarakat dampakna naon ka Kangjeng Nabi Hud kakarak diangkat usul ilallah seluruh nabi pernah mukalamah jeung Allah usul ngaranna eueuh rasul henteu usul ilallah atuh urang geus sebagai umatna atuh usulkeun ka Gusti Allah ngobrol jeung Allah loh ndek ka mana ndek kondangan ya mau usul ke Allah sih kos gitu dan bantak nah carana iyalah kudu dihitung-hitung ku guru mursyid nah ieu carana mahfudun bittabaiyah boro-boro urang nyaritakeun nafsu nu awal geus panjang jasa ku ari mah praktekna bae hayang sor begabae nafsu ketika di awak urang ieu aya ka nyeri dipikeun ku urang menikmati kanikmatan atas nyeri ku ari ngeunah nafsu dina syariat mah tuh meunang dina syariat mah pek bae teh atuh ka dokter ka mana syariat makom syariat mah atuh makom syariat mah ketika jelema geus deuk ka hakikat henteu meunang datang ke dokter teh di makom hakikat deuk makom hakikat turun teu bisa kajeun gua kumaha berarti nyana yang sesenangan di dunia mah lain tempat sesenangan jang usul ilallah kumaha carana Allah engke mere mungkin kesulitan dunia mungkin urang digeringkeun mungkin jelema arindit ti urang atau Kangjeng Nabi Ayub baik ge atuh pan dihina kemudian disilibkeun di hadapan gunung jelema kabauan kabeh batur nyalingkir kabeh pamajikanna sorangan ninggalkeun Kangjeng Nabi Ayub tinggal hiji-hijina bae Siti Rohmah lantaran turunan ti Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam eta bae nu setia ka dinya jeung dulurna anu setia ka Kangjeng Nabi Ayub kitu ge cak Kangjeng Nabi Ayub besi maneh riweuh malos bae ka ditu kula mah geus teu kudu diurusan saat batur-batur ninggalkeun nyana wusul ilallah tuh ente ulah nyaritakeun jadi wali haju kur naik motor mio wang wah ieu lalakonna tetep bae kudu suluk kajen kumaha ge ngan engke beda-beda ieu mah keur carita metode aya jelema anu kaduluna hehebatan bae tapi diangkat jadi wali atuh aya tuh tenang bae sih kasugan bae ente nu eta atuh kama qala syair wallahu a'lam.